Masjidil Haram terang nu di Mekah teh ya pernah ke Mekahna aya nu atos aya nu tacan ya hayang ke Mekah hayang boga duitna wah selamat menghayal nah. Ayo jalma nu telok daek salat mah eta darajatna ceuk agama doang ke salaki urang teu salat urang pamajikanana salat berarti urang teh dilakian ku salaki tukang sholat hanjakal ibu-ibu na telok naik sholat pemajikan orang berarti salaki ngalakian calon lurah calon segala-segala datang ke imam papan beda janji ngobrol-ngobrol janji bahasa doakan cenah kiai namun hasil kula ya pesantren dibangun cek sim kuring amin ya masjid ke dibangun amin sadayana serba janji tapi ketika berhasil anu jadi DPR duduk di fraksi anu jadi DPR anu melalui fraksi anu para sadaya aya anu jadi lurah aya anu jadi bupati borora ahrek ngabangun jalan ngabangun masjid ngabangun pesantren papangih jeung aing di tengah jalan mawa pentarisan mobilna teu ngajak-ngajak acan ngelaksonan pun tidak para sadaya betul apa betul hate tilok teh warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhil ayyam min yaumil mubarakah alladzi kana sababan nuzuli ni'mati wal hikmah salli wa usallimu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alladzi ursila likafatil jinni wal insi kafah amma ba'du qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruka'an sujada al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil wa kadzalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama buistu li utamima makarimal akhlaq al hadis qala hujjatul islam fi kitabihi fal mu'minu wa in alas darjatuhu wartafa'as manjilatuhu wa kana min jumlatil awliya la tasqutu alaihi al ibadatul mafrudatu fil qur'ani wa sunnati faman za'ama anna man sara waliyan wa wasala al haqiqata saqatas alaihi syari'at wa huwa dallun mudilun mulhidun wal ibadatu la tasqutu anil anbiya fadlan anil awliya walaqad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla hatta tawarrama qaddama ila hadratil kiram wal muhtaram para alim wal ulama para zu'ama wabil khusus sadaya para kiai para kesepuhan anu tak sempat disebatan satu persatu namina tapi bukan berarti mengurangi rasa takdim serta hormat priwados kasadayana anu sami-sami kusim priwado sangat dicintai
Bapak aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, wabil khusus Bapak Lurah beserta staf kinalih jajaranana anu sami-sami kusim pribadi sangat dicintai, Bapak panitia penyelenggara Maulid Nabi beserta sadaya para seksi dan seluruh kru kerabat kerja, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para santri, para pemudi yang berbahagia, ahli majelis jamaah Maulid Nabi anu sami-sami kusim pribadi sangat dicintai, ngalangkungan asbab nujul biriwayah wadiroyah ingdal mufassirin, cek bahasa urang Gunung Kendeng turuna ieu ayat ke alam dunia aya sababaraha sabab musababna anu dicaritakeun ku ulama ahli tafsir diambil dari jalur riwayat serta diroyah 14 abad yang lalu, khususnya di Makkatil Mukarramah, Jazirah Saudi Arabia, pada umumnya di satung kebing langit satang karaking jagat, di masa harita pro dan kontra tentang kenabian dan keutusanana junjunan urang sadaya, terutama sekali di Makkatul Mukarramah anu dipimpin ku 3 oknum edan, salah satuna tangkorak Abu Jahal. Cek si Abu Jahal dak Muhammad eta lain nabi, si Muhammad mah lain rasul, Muhammad mah adalah seorang penyanyi dan seorang dukun. Di satu pihak masyarakat punya pendapat bahwa Muhammad itu adalah nabi dan utusan Allah Subhanahu, pro dan kontra masa harita ibu. Maka pikeun ngabeberes kasus tersebut, Allah nurunkan ayat dalam surat Al-Fatah. Allah ngandika, Bismillahirrahmanirrahim, Muhammadur Rasulullah wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Bahwasannya Kangjeng Nabi Muhammad itu adalah nabi dan utusan Allah Subhanahu. Dengan turun ayat tersebut, para ibu, sanes wae orang Mekah, Jazirah Saudi Arabia, satung kebing langit satang karaking jagat, manusia tiasa paham bahwa Muhammad anu disangka sebagai penyanyi, seorang dukun, tetapi Muhammad itu pangkat nabi dan utusan Allah Subhanahu. Numawi sayogyana kanggo urang selaku umatna, di mana tanggal kelahiranana termasuk bulan kelahiranana oge tak ketinggalan hari kelahiranana, urang sadaya selalu memperingati sekaligus merayakan tanda bukti bahwa urang sadaya cinta kepada junjunganana. Betul apa betul? Alhamdulillah. Pribados Kyai Uci ngerasa bahagia patali dina dinten ayeuna di Gunung Kendeng ieu kalawan sekaligus dihadiri ku para kiai, para kesepuhan, kumpul hempak merbayaksa jamaah Maulid Nabi. Khawatir bisi poe ayeuna urang masih keneh maulidan, kelak nanti anak urang, incu urang, buyut jeung wareng urang bisa teu inget-inget acan kana maulidan. Betul.
dasarna ayeuna masih kene seueur para kiai, ayeuna masih kene seueur pondok pesantren, tetapi di zaman ayeuna para ibu sadaya tos mulai bintik-bintik golongan jalma anu ngabid'ahkeun tentang maulidan. Di Paneglang perantos aya GAM, gerakan anti maulidan, gerakan anti marhaba. Duka para sadaya di Gunung Kancana menanggapi informasi seperti eta, mangga kurang kaji bu babarengan, lamun aya golongan jalma anu ngabid'ahkeun tentang peringatan Maulid Nabi, jalma nu model kitu teu boga polok. Betul apa betul? Naon dasarna? Karena peringatan Maulid Nabi lain di zaman ayeuna bae, lain di zaman para mustahid, lain di zaman para sahabat Rasul di anjeun yang punya kelahiran parantos memperingati hari kelahiran anak, di mana Rasul di anjeun syahidan ngadalilan lewat salah satu hadisna cek Rasul, inni la uhibbu liyaumil isnin li anni ulidtu fihi wa amutu fihi. Aing cinta kepada hari Senin karena Senin adalah hari kelahiranku, karena Senin adalah hari wafatku, karena Senin adalah hari kemenangan perang Badarku, karena Senin adalah hari hijrahku. Senin adalah merupakan hari yang sangat bersejarah. Maka ketika datang hari Senin, Rasul dianjeun ngalaksanakeun puasa Senenan, satu memperingati kelahiran, dan kedua mengenang hari sangat bersejarah. Subhan. Maka lamun di Gunung Kenang di zaman ayeuna aya jalma anu ngabid'ahkeun peringatan Maulid Nabi, jalma anu model kitu teu boga polo hadirin sadaya. Itu peringatan. Beda jeung perayaan. Lamun aya jalma anu ngabid'ahkeun perayaan Maulid Nabi emang nage bid'ah. Ngan awas dia ngajina ulah kebalik dengekeun aing ge. Perayaan itu dibesar-besarkan kesepuhan. Diundang para sadaya kesepuhan, para jamaah pakai dekorasi, pakai papayon, sound system sepaket, para sadaya gotongan hancengan jeung sajabina. Alhamdulillah, itu perayaan ngaranna. Menanggapi perayaan tersebut dibesar-besarkan, Rasul tacan pernah, sahabat pun sama demikian tacan pernah ibu, para mustahid mutlak pun sama tacan pernah perayaan Maulid Nabi. Kapan terjadi awal perayaan Maulid Nabi? Konon menurut catatan sejarah 17 tahun sebelum wafatnya Imam Ghazali Hujjatul Islam, bertepatan pada tahun 488 Hijriah, mulai aya perayaan Maulid Nabi. Latar belakangna Masjidil Aqsa nu aya di Palestina, masjid anu nomor kedua dibangun ke Allah setelah Allah ngabangun Masjidil Haram nu aya di Makkatul Mukarramah. Ibu terang Masjidil Haram terang? Nu di Mekah teh ya? Pernah ke Mekahna? Aya nu atos, aya nu tacan ya. Hayang ka Mekah hayang. Boga duitna. Wah, selamat menghayal. Mudah-mudahan baik ku berkahna Maulid Nabi urang sadaya pada ka Mekah sadaya, amin. Jasa hajian, jasa ka Madinah, jarah ka Rasul di Raudhah, amin. Ya robbal baju entos nabung nanjan. Masjidil Aqsa, masjid anu nomor kedua setelah Masjidil Haram, dibangun di atas patilasan karatona Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Para sadaya begitu gagahnya.
dikuasai umat muslimin pada masa harita semarak agama berjamaah di Masjidil Haram Aqsa ngaranna, berjamaah di Masjidil Aqsa, kegiatan agama di Masjidil Aqsa seluruh ngindukna ka masjid para sadaya. Ketika semarak Islam berkembang di masjid, katingali ke orang Yahudi, ke orang Kristen Nasrani langsung timbul cemburu sosial. Maka jauh lebih petinggi Eropa ngaran Paulus Purbanus kedua anjeunna mere seruan ajakan ke orang Kristen, cek Paulus, barang siapa mati mau masuk surga, saha jalma anu hayang asup ka surga, maka dengan catatan silahkan asal syarat Masjidil Aqsa yang dikuasai umat muslimin harus pindah tangan kepada umat Katolik, Nasrani dan sebagainya. Karena aya ajakan ti petinggi Eropa harita bersatu para ibu sadaya, para prajurit di Portugis jeung Inggris bersatu, tataran Eropa sadayana jutaan tentara berangkat ke Palestina ngarebut Masjidil Aqsa ti umat muslimin. Kalah umat muslimin 70.000 bala tentara umat muslimin terbunuh, Masjidil Aqsa direbut ke orang kafir. Perang tersebut populer sok dingaranan perang salib pertama cek sejarah. Tambah lemah dan lemah terpuruk umat muslimin, diajak berjuang ngarebut masjid ogah sieun kocar kacir para sadaya. Dalam kondisi demikian, di akhir tahun 488, 17 tahun sebelum wafatna Imam Ghazali Hujjatul Islam, aya ulama agung santrina Syekh Ahmad bin Hambali, urang Kurdi ahli sufiyah ngaranna Sirri Saraqiti, jalma anu sangat pinter jenius berlian, punya pemikiran kumaha cara ngarebut masjid jalma kafir. Teu aya deui cara lintang kudu ngumpulkeun jalma, tos kumpul dibaca kasidah Kangjeng Nabi, perjuangan Kangjeng Nabi, insyaallah pasti umat muslimin bakal bersatu. Hari tapisan Sirri Sakiti langsung ceramah para ibu sadaya, cek Sirri Sakiti, man qassada maudian yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad u'tiya raudhatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dalikal mawadi ila li mahabbati. Saha jalma anu datang ke hiji tempat, di tempat tersebut dibaca tentang sejarah kelahiran perjuangan Rasulullah, jalma anu datang ke tempat tersebut kelak nanti pulang ke rahmatullah jaminanana bakal dipasihan istana patamanan tina surgana Allah subhanahu. Alhamdulillah. Naon landasanana? Lantaran li'annahu ma qasada, teu semata-mata sadaya hadir karena sakabeh tempat tersebut illa li mahabbatihi, hanya kurasa cintana kepada junjunganan. Kurang tarik kesimpulanana. Masyarakat Gunung Kendeng anu sakieu hempak merbayaksa datang ke tempat walaupun pasar, ya pasar ke tempat juri para sadaya. Betul apa betul? Lantaran Sardul Buko pasar tengarana panggoreng-goreng na tempat adalah pas tempat ngabohong di pas, tapi ayat tempat rada bagus ngahutang di pas, karena hari ngahutang mah ibadah ngaran. Jurigna ngabadeg ieu ting darahungkuk ayeuna ge. Ngan ku berkahna Maulid Nabi mudah-mudahan bae ya jurignya kabeh kalalabur kaleuweung ya. Ah cenah cek kiai aya nu pindah ka imah moal sabab urang dieu mah kabehanin geus nyaho jampena. Alhamdulillah jampena mah salat jeung sholawat zikir ka Allah. Dongeng sakedeung ulah kacara urang Subang para sadaya.
Ribados pernah kasubak isi acara Maulid Nabi eta di Subang kumpul hempak merbayaksa samemehna aya hadorot cek bahasa urang cek kokolot kampungna bari menyan dibeleung bahasana kieu heumki nyanggakeun ka Mbah Terong Peot anu aya di hulu sumur bisi ka sepak ka talipung ka taliuri ku anak incu nyuhunkeun di hampura nyanggakeun menyan sakur lukanana pancet jurig wah aing cenah ngurusan ge henteu ti leutik nyaho-nyaho ngaku bapak kolot beh kai akibatna diusap ku jurig datang ka imah kabeh pada ngararamu tadi di pan jurig teh ting darah rungkuk ayeuna loba jasa tuh mudah-mudahan ku Maulid Nabi sanajan ka imah lalumpatan insyaallah kurang di mah ahli salat ahli ngaji alhamdulillah jamaah majelis taklim anu berbahagia begitu hempak berbayak sakabeh di bawah pimpinan Sri Sakiti asal kumpul dibaca sejarah Kangjeng Nabi perjuangan Kangjeng Nabi mungkin hari tambah loba mungkin minggu tambah ngabadek mungkin bulan lalu ya jamaah berbondong-bondong nembus ke Irak di bawah pimpinan gubernur Irak Malikul Mudofar anjeunna mulai ngalaksanakeun perayaan Maulid Nabi mencit embena 5.000 embe mencit sapina 5.000 sapi mencit ontana 5.000 onta tacan kotok mah teu kahitung 1.000 sadaya dunyana saparapatna dikorbankeun kanggo perayaan Maulid Nabi alhamdulillah sairah kabeh diondang disuku malahan tatangga Irak kabeh diondang disuku dunia na teu beakeun berkahna Maulidan alhamdulillah sagede gubernur beunghar para sadaya ulah kanan di Iraknya urang tengah bah di itu negara sangat-sangat miliarder termasuk gubernur urang ge nya di Banten pan beungharnya ulah kanan sagede gubernur eta mah gede lurah nageh di urang mah beunghar alhamdulillah sim kuring boga lurah kakara ke sabulan geus mobil lagi Fortuner bu mahal ratusan juta cek sim kuring gagah lurah aing mah kakara ke sabulan jadi lurah geus mobilna Fortuner aya nu ngaharewas tatangga heueuh ka haji nu matak Fortunerna mah eta bae raskin hiluk dibagikeun jika aing bawa kukurna ti Gunung Kendeng nya lurah aing dikorbankeun kanggo perayaan Maulid Nabi teu beak pakaianna para ibu sadaya sim kuring rek nanya ya ka urang ieu sabaraha mencit embena ibu teu mencit embe wa kaisin sabaraha mencit kotokna 3 urunanana sabaraha urunanana 10.000 100.000 wah mal kaongkosan kiai ieu mah 100.000 kekarat kali 50 atau sabaraha kieu teh asana kiai mal kaongkosan ya ka Cikadueun jamaah ahli majelis anu berbahagia nembus kaminantuna Salahuddin Al-Ayyubi di Mesir gebrai Maulid Nabi rame saban negara saban daerah perayaan Maulid Nabi tah berarti orang simpulkan perayaan Maulid Nabi dibesar-besarkan dimulai kurun keopat di masa Malikul Mudofar dugikeun ka ayeuna semarak Maulid Nabi alhamdulillah mumawi hayo sim kuring amanat ka ibu-ibu ramekeun maulidna dengan rame Maulid Nabi siar kadeuleu dengan siar kadeuleu insyaallah bakal berkah hirupna alhamdulillah setelah bersatu umat muslimin langsung Salahuddin Al-Ayyubi pidato karena tujuan rek ngarebut Masjidil Aqsa di jangan jalma kafir jeung Salahuddin Al-Ayyubi wahai saudaraku ayeuna urang parantos bersatu yo urang rebut kembali Masjidil Aqsa di tangan kafir berbondong-bondong bala tentara para ibu di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi panglima tertinggi di Mesir manusia anu diberi majiah keunggulan ke Allah
sehingga manusia nu gagah sakti mandraguna totosane bojana kulit ganti sukma kandangi dewa gagah sakti Salahuddin ulah kanan pedangna suara lantangna Salahuddin berbicara di kalang perang musuh kabur atlet-atletan para sahabat dina kanan alhamdulillah di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi masjid bisa direbut kembali ke umat muslimin. Perang tersebut populer cek sejarah di ngaranan perang salib kedua para ibu sadaya. Tak lamun kurang ditaliti perjuangan Salahuddin jeung sadaya bala tentara bisa ngerebut masjid eta teh henteu sadayana tukang salat anu perang na eta jeung Salahuddin henteu sadayana tukang salat aya tentara anu teu salat tetapi bersatu nu teu salat ge alhamdulillah masjid bisa karebut alhamdulillah dogang di dia ki anda aing yakin ya ke orang dia muludan anu sakitu mebraina hebat rapi dibesar-besarkan sukses di orang dia aing yakin 50% henteu sakabehna tukang salat di dia betul apa betul panitia na gitu salat kudu tadi subuh tuh pamuda anu arak-arakan di luar tuh para sadaya eta henteu sadayana tukang salat betul apa betul termasuk ibu-ibu nu tukang nyangun nu tukang nyuguhkeun ka urang paing kieu kadeuleu nu tukang salat ayeuna beda rada geuneuk beungeutna ge truk salat antepeun geus teuing teu salat ge jabuktina mah maulid nabi teh sukses alhamdulillah lantaran Rasul pernah ngadalilan dina hadisna cek Rasul ad-dinu yaqwi bi rajulin fasikin agama terkadang kuat dasarna aya jalma nu tilok daek salat para sadaya masjid rapih dibangun anu tukang ngabangunna teu sadayana tukang salat mauludan meledak anu sakieu hebatna sadayana tukang masak jeung anu sadaya hadir di dieu teu sadayana tukang salat betul apa betul Pasti gula digenggereukeun atemkeun ngan urang ngadoa ka Allah ya Allah mudah-mudahan kalawan berkahna maulid nabi sadaya masyarakat biasa terketuk hati terbuka manah jasa ngalaksanakeun salat 5 waktu amin ya robbal tah lamun eta perayaan maulid nabi tayati rasulna berarti bid'ah ngaranna bid'ah anu sapertikeun kieu para ibu sadaya bid'ah naon ieu dolalah lain lantaran lamun urang naliti di antara bid'ah bu kabagi dua pak kabagi dua aya bid'ah lugawi aya bid'ah syar'i lamun bid'ah syar'i cabangna seueur aya bid'ah hasanah aya bid'ah dolalah aya bid'ah mandubah aya bid'ah muharramah aya bid'ah wajibah seueur cabang bid'ah tapi naliti perayaan maulid nabi lain bid'ah dolalah nu kumaha bid'ah dolalah kaidah teh nyaritakeun kullu aqidati khalafas aqidata asy'ariyati wal maturidiyati fahuwa bid'atun dolalatun setiap tekad jalma sulaya jeung tekadna Imam Asy'ari sulaya jeung tekadna Imam Al-Maturidi eta dingaranan bid'ah dolalah mana contoh letikna bid'ah dolalah di Gunung Kendeng aya jalma tas ngalahirkeun anakna kakarake 10 poe dipeuting mejeuna keur dirorok tah anak keur dirawat salakina kasarean dihudangkeun ku pamajikanana pamajikanana ka hudang perjak ke salakina hudang aya naon dengekeun tadi luhur sumsunan aya buuk basada jeung salakina kunaon kitu puguh mere anak ieu anak kakar ke umur 10 tahun geus mere anak deui tah buuk nu eta terus usir ka ditu haliwu salakina keluar anu boga bedil-bedil anu boga ketepel-ketepel di baledogan buuk hiber lantaran boga sangka buuk anu nyadak di luhur sumsunan eta sok merean lamun tekadna secara demikian kasepuhan setiap buuk nyadak di luhur sumsuhunan eta sok mere anak eta sulaya jeung patekadan Asy'ari jeung Maturidi di ngaranan bid'ah dolalah betul apa betul padahal lamun sadar mata ibu-ibu lain buuk anu basada di luhur sumsuhunan
anu sok mere anak mata buuk mangeta tan mere anak betul apa betul buuk na model karar itu kalau buuk mata lamun boga anak paehan buuk na tan eta tah itu bid'ah dolalah ngaranna menanggapi perayaan Maulid Nabi sanes bid'ah dolalah lantaran kullun dina kullu bid'atin kulna cek santri kul jame ayat 2 cek Imam Syafi'i kullu ma uhdisa yukhallifu kitaban wa sunnatan fahuwa bid'atun dolalatun setiap masalah eueuh ti rasulna ayat di zaman ayeuna tetapi sulaya jeung Quran jeung hadisna bid'ah nu eta dingaranan dolal wa kullu ma uhdisa lam yukhallif kitaban wa sunnatan bahwa bid'atun hasanatun setiap perkara teu aya di rasulna aya di zaman ayeuna tapi henteu pagedrok teu sulaya jeung Quran teu sulaya jeung hadis dingaranan bid'ah hasanah tak karena ya perayaan Maulid Nabi henteu pagedrok jeung Quran karena Quran ge mere instruksi kita perayaan di mana Quran nganika falladzina amanu bihi wa asarruhu wan nasaruhu wa taba'u nurul ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun sekelompok jalma anu iman ka Kangjeng Rasul kemudian ngagungkeun ka Kangjeng Rasul si perayaan Maulid Nabi teh takziman wa takriman ngamulyakeun ngagungkeun ka junjunan kemudian nulungan perjuangan junjunan mengikuti syariat junjunan jalma anu model kitu para sadaya kelak nanti pulang ke rahmatullah termasuk jalma anu bahagia ya bahagia dunyana ya bahagia akhiratna alhamdulillah maka urang simpulkeun jalma anu tukang perayaan Maulid Nabi eta jalma kelak nanti nu bakal menang bahagia dunyana terutama akhiratna alhamdulillah tuh para sadaya nu mantap lamun aya jalma perayaan Maulid Nabi ngahukuman bid'ah dolalah di Gunung Kendeng umpamana aya nu model kitu ulah kanan isukan detik ayeuna ditangtang gelut poeng dicekek jalma nu model kitu para sadaya betul apa betul karena eta bid'ah hasanah Quran teu ngalalan Syekh Zakaria Al Ansori nu ngaran kitab Fathul Wahhab teh nyaritakeun dina kitabna hiya bid'atun hasanatun perayaan Maulid Nabi termasuk bid'ah hasanah yusabu alaihi sahibuha jalma anu tukang perayaan Maulid Nabi bakal diganjar ku perayaanana alhamdulillah bakal diganjar maulidna alhamdulillah bakal berkah hirupna ku sebab Maulid Nabi na alhamdulillah ayo ramekeun kelak nanti tahun nu bakal datang mudah-mudahan orang sadaya panjang umurna amin subur mahmur rizkina amin mudah-mudahan Maulid kelak nanti ayo urang tikelkeun ramekeun dan remekeun insya Ibu ahli majlis jamaah anu berbahagia sim kuring rek nanya ya ka ibu-ibu hoyong tadi aku umat ku Kangjeng Nabi hoyong teu sadayana nya timbul pertanyaan saha identitas umat Kangjeng Nabi Allah ngadikeun di Al-Quran identitas umat Kangjeng Nabi nomor pertama sekelompok jalma anu punya sikap tegas terhadap orang kafir artina masyarakat anu teu turut munding nuturkeun jalma kafir para ibu ahli majelis jamaah anu berbahagia lamun urang ningali struktur dunia raksasa Yahudi dan Nasrani bapak adalah orang Amerika di mana Islam berkembang maju pasti bakal dijajah ke orang Amerika taliti ke urang tetangga sabelah urang Irak ibu terang Irak terang Irak bapak-bapak terang Irak terang oh Irak mati kudu gendeng kalau itu kok kidul sekali kan itu tak Irak kan itu sanapi satuhan para sepuh sadaya seagama jeung urang mantep jihad digempur habis-habisan ke orang Amerika sampaikan ke detik ayeuna can merdeka lain ratusan bahkan jutaan nyawa manusia pupus hilang wafat gara-gara cucungik Yahudi betul apa betul tidak menutup kemungkinan
masyarakat Islam nu aya di Gunung Kendeng, masyarakat Islam nu aya di Kabupaten Lebak, Pandeglang di Indonesia besok atau lusa bakal kena jajahan rudal sekat bom atomna orang Amerika. Tapi mangga urang ngadoa ka Allah, ya Allah bijahi nabika wa rasulika, mudah-mudahan kami sadaya umat muslimin nu aya di Gunung Kendeng khususnya umumna di seluruh dunia mudah-mudahan diselamatkan daripada jajahan Yahudi dan Nasrani, amin ya rabbal. Bu, lamun urang sadar lebih mendalam, masyarakat Islam nu aya di Gunung Kendeng bukan tidak dijajah, sudah terjajah. Cuma ngajajahna orang Yahudi ke umat Islam bukan dengan bom atom meriam jeung sajabina, ngajajahna menanamkan dua modal. Satu modal kebebasan dan kedua modal persamaan. Nu mana anu bebas baheula kacan aya TV jeung urang. Nyah para sadaya teka ganggu tah anak-anak urang termasuk termasuk budak baheula can aya TV. Di mana malam salasaan sok ngaji ti jandarori sifat 20 betul apa betul? Malam Jumatan biasana sok nayalar Yasin waqiah jeung sajabina leres eta leres. Tapi jajal zaman ayeuna gara-gara aya TV jajahan Yahudi asup ka imah masing-masing malam Jumatan, malam salasaan termasuk malam-malam anu sanesna lain dipakai kegiatan agama, tetapi kabeh anak kurang nongkrong dina TV betul. Pamusunganana jeung indung bapana deui hadir kadinya. Baheula mah keur zaman urangnya sifat 20 teh kata lagunya. Oke, ayo bareng. Wujud kidamba mukhalafatul hawa qiyamu binafsihi wahdaniyah ilmun basar kalam alimun ayun samiun basirun mutakalimun. Jajal anak kurang heuh di zaman ayeuna di tanalar sifat 20 loba anu teu katalar para sadaya. Taeta TV alat jajahan Yahudi jeung Nasrani. Punten-punten baheula mah nya ulah kanan jalma nu bodona. Jalma nu pinterna ge teu kaganggu para kiaina. Lantaran taya TV, tapi jajal zaman ayeuna para santri, para kiai baroga TV geus kaganggu tahajud lagi. Betul apa betul? Betul apa betul? Memantak teu salah lamun ulama ngomongkeun setiap kiai na jalma ngarti, santri na jalma ngarti boga TV, eta santri kiai kesrek ngaran. Nya ieu mah di laut begitu, lain kiai di dieu. Baheula mah tacan boga TV, oke, beres ngaji jeung santrina jam 10 sare, jam 2 hudang sampai subuh tahajud. Betul apa betul? Ayeuna mah beres ngaji jeung santrina setelkeun remote TV cetrek, brai beh kadeul. Sampai jam 12 lieur hulu molor hudang-hudang jam 4 tahajudan. Betul apa betul? Pan-pan eta kabawa kesrek nu bener kitu. Urang boga kebo 10 salapan anu cagerna hiji nu kesrekna, anu cager salapan hiji kesrek rejengkeun, apakah nu cager kabawa kesrek atau nu kesrek kabawa cager? Itu pasti anu cager kabawa kesrek rasakan. Rambut ikal berderai tak lepas daripada tiung baheula anak kurang. Ayeuna jajal rambut teh dibawa ke kap salon dicukur doang lalaki demi mor. Tukum teh telok make tiung pan ya. Ogah gorah norah ketinggalan zaman. Tilaekeun make tiung anak kurang. Teh make tiung ge garelis ayeuna rek muludan bae kiai pada urang nama. Aing ngarti. Dan nyawanan bae cenah kehajilan terang bae kanyawan untuk make teyung mah di imahna beda sawaktu make teyung dareng dehek betul betul. Kadeuk wae. Pada urangna mah nu boring geus gagarot datel bae. Teh gerang gesan bae jeung ngaji cenah kiai kebal teuing. Baturan kurang kitu teh aing mah kuat dijeng atuh di hulu. Ari kitu tilok make teyung. Datang ka imah pan sendal dibuka tilok baju heula teh yung gapokeun pleng beka jauh ka dieu.
Betul apa betul? Ayah jalan mana di dia ayah? Mana yang handle mana? Tuh. Eta teh jajahan Yahudi para sadaya rambut telok ditutupan. Baik turun ke handap make baju ge panjaman ayeuna mah beda gara-gara TV. Umur anak kurang 18 tahun make baju umur 7 tahun. Baju leutik dipake kuto bangka. Pan bingung kan ge pek pepeteyan teka tutupan dada teka tutupan lol dibujal sakrecang kudu ngolol teka tutupan. Turun ke handap tilok naik disinjang rok padang gerah norah ketinggalan zaman. Hampir rata-rata anak urang anu parawan bahkan termasuk indungna make calana kokolor. Betul? Baheula main ke rumah santri jeung Ki Anda kalau di santri di almarhum Al-Makbur. Kami sok ke pasar ka ditu. Ka pasar make calana santri mah pan kokolor Bu sakieu calana Fatul Muin. Ngalewatan orang pasar lu aya di pinggir jalan Halimu deledak kena bang santri reka pasar make calana ge kaluhurseun guludu ka handap sin cacing ngahina kain tas eta. Tapi jajal zaman ayeuna santri simkuring berangkat ke pasar Paneglang, santri kiana berangkat ke pasar Gunung Kendeng mengan kokolor teu nyesak hiji-hiji aca. Beak kabeh ku anak urang nu parawan jeung indungna di haram jagat. Betul apa betul? Mending lamun dipake kudu mulus mah haram-haram ge sedep ka deuleuna. Wih, aing mah kusi saprah dipakena. Awak pendek, lempang ngadeol luang bebek, beungeut betekok irung pesek, hideung make kokolor deui. Ngaliwat ka hareupeun aing sasapan 7 Rajab teu heuraseun aing. Tapi jajal lamun dipake kudu mulus Bu, heut gitu. Sewaktu-waktu simkuring sok kedatangan tamu di Jakarta make tiung-tiung geulis mengenyeng celedok idet-idet beureuna hulu. Lamun loba ngomong ngobrolnya loba gerak celek beh kana tak tiung mah tiung hulu mah hulu. Tiung geulis ngaranna eta. Make baju can araranggeus make kokolor bari jeung mulus diuk di hareupeun aing bari jeung sila teuing. Pan bingung aing mikiranna. Waduh cek aingnya mulus ya heuh. Dideuleuh ku aing haram. Dideuleuh ku aing jamu badir. Sari istighfar beunta aya deui. Culak-cilek indung budak teh ngobrol aja bepan ieu. Hate teh sok ngarewas kana mata cek hate bolor polototan ka dieu mah pembianteuran ya. Weh, betul apa betul? Numawi pemerkosaan terjadi, TV menayangkan, radio menyiarkan, termasuk majalah koran memuat. Akibatnya karena anak kurang selalu mengundang birahi para ibu sadaya. Tata di jalan raya nalika lebaran baralik anak kurangnya tetangga orang di Jakarta. Bu, pan ahlak Jakarta teh dibawa ke kampung. Turun di parapatan pangkalan ojek eta ojek mah kabeh rebutan, Bu. Cek si Agus teh main di Cenedin. Cek si Udin teh main rebutan. Naik karena ojek karena motor dicengklakeun, cengklakkeun teh cengklak. Mereka mana cenah? Mereka ditutus cenah ka Gunung Kendeng rada bah ditu. Ayo geura. Ngahajepan ojek disebutkeun nalika dina gejulukan di rem sakaligus nut ka hareup. Pada ta Gunung Sopa jeung Marwah nanya haneut kana tonggong. Cek si Udin ojek teh nah lejah. Cek saya nu kimat cenah. Betul apa betul? Tapi jajal lamun turun tina mobil nini nu tinggal tulang doang kabur kabeh ojek. Cenah cek Agus panglaris naik karena motor pas dina tungturan tadi rem mah haja 12 bae. Cek nini jang rem nini bisi ragam sabodo modar-modar ka dieu. Eueuh arahkeun ieu tulang bae. Kembali ke pokok persoalan. Lamun anak kurang berpakaian seperti demikian para ibu sadaya itu bukan identitas umat Rasulullah, lain ciri umat Rasulullah. Numawi mari kita aplikasikan kurang amalkan hasil maulidan teh dina dinten ayeuna bukan hanya sekadar tontonan tetapi tuntunan. Mudah-mudahan yuk kurang robah cara berpakaian anak kurang termasuk kurang agar supaya orang bisa diaku sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi. Itu tak kebebasan karena para bapak sadaya. Anu kadua min jumlah identitas umat Rasulullah anu nomor kadua rohama'u bainahum, jalma anu saling asa, saling asih, saling cinta kasih sayang para ibu sadaya.
setengah 11 jam-jam aing bawa buka ku aing didel-del ku aing sampai usaha macet aing bae jalma anu saling asah saling asih kerjasama yang rapih para ibu sadaya nu mawinya lamun urang naliti Ihya Ulumuddin aya salah satu pangandika lamun anjeun hayang rapih berumah tangga lamun anjeun hayang rapih bertetangga lamun hayang anjeun rapih hayang bermasyarakat bernegara kabah dituna kun kal yaden wala takun kal udunen hirup anjeun di masyarakat kudu kacara dua panangan katuhu jeung panangan kede indah teu aya babandinganan kerjasama yang rapih para ibu sadaya teu sirik teu pidik teu jail kaniaya tek miceun kotoran tanpa komando leungeun kede turun ka handap bleng dipikeun katuhu berpangku tangan teu sirikeun kede tahu posisi tugas masing-masing betul nalika meuli jam tangan katuhu nu jam qabul jam tangan geus dikatu cek katuh dek pake ku dia aing mah geun melikeun hungkul kede nu make katuhu teu make teu sirikeun tahu posisi para ibu sadaya kiai santri guru urang sadaya asup ka masjid titah jadi imam sesuai para sadaya urang selaku makmum tapi aya jalma anu teu ngaca diri jalma Fatihah ge teu becus komo kabah dituna kupedah maneh ngarasa jalma beunghar dikokolotkeun ku batur asup ka masjid can boga wudu der besorban dibuka disimpen di pangimaman horeng teu becus maca Fatihahna ge saeutik urang kacip jadi imam betul apa betul lain ahlina mah mundur nu ahlina nu kedah masuk payun para sadaya insyaallah kebersamaan dina dinten ayeuna hasil rapihna para pemuda yang para sepuh hasil musyawarahna termasuk para ibu sadaya maulid nabi ti anu sakieu semarakna alhamdulillah emang seperti kieu pemuda harapan bangsa teh kata pujangga ulama nyaritakeun heuh laisal fata mayughayyirul mar'a walakinil fata mayyamdurul amama termasuk pemuda harapan bangsa agama dan negara para sadaya lamun eta pamudana pandai meninjau masa depan tetapi laisal fata mayughayyirul mar'a bukan termasuk pemuda harapan bangsa agama dan negara lamun eta pamudana setiap hari teh pandai dan pandai merayu dan merayu wanita saja pemuda orang lamun mencetan HP mah palalin terjasa betul apa betul tengah penting dong santri simkuring boga santri mah heula mah lamun tengah penting nu dibaca teh kitab para sadaya jam 2 teh udang sampai subuh ngapalkeun ambil jurmiah jeung sajabina tapi jajal zaman ayeuna heuh santri urang jam 2 hudang lain kitab anu dipegang tetapi HP nu dipencet nah betul cikikik bisa serian tengah penting eta teh jajahan korban Facebook korban internetan korban YouTube betul apa betul nyaho eta nyaho nah kanyahoan ku yang tukang na berarti urang di kabehan loba tulah korban Facebookan para sadaya itu teh merupakan jajahan laisal fata mayughayyirul mar'a bukan pemuda harapan bangsa agama dan negara lamun hanya pandai dan pandainya merayu dan merayu wanita saja tetapi walakinil fata mayamdurul amama pemuda harapan bangsa dan negara adalah pemuda yang pandai melihat masa depan ieu teh kerjasama yang rapi para pemuda dan orang tua dalam rangka maulid nabi sehingga sekieu semarakna alhamdulillah wala takun kal udunen hirup di masyarakat ulah doang kacara dua ceuli ieu ceuli katu ujun kede sok sirik pidik jail kani aya bu kede ngadenge katuhu teu ngadenge ieu nu teu ngadenge sok haliwuk kadudunganana hayang ngadenge diobatan datang ka dokter menang saminggu teu cager bae wah cenah mah kudu dirawat ka rumah sakit dibawa ka rangkas kamisi ka ditu pan ngagedenan pan biaya ka ditu mah tadi nama berobat ka dokter teh cukup duit 50.000 ngajual hayam ge hiji cukup lantaran kudu ka rumah sakit ka ditu ka rangkas kamisi pan kudu ngajual kebo dijual gara-gara ngabelaan anu sirik betul di misi can cager kene cek dokter kudu dirujuk ya makasih loam ka ditu ka Tangerang ban bah ditu mah puluhan juta hargana ku kebo hiji teu cukup sawah didupak ulah kebon ditajong beak ngabodalan anu sirik teh para ibu sadaya hirup di masyarakat lamun doang ceuli
sirik pidik jail kaniaya kasasama moal aya tentrem nak rumah tangga tah bernegara tah sami sadayana moal aya ketentraman. Betul apa betul? Tetangga sabelah kabeli TV si saprah dirisan sirik teh ya, sirik kedikerokan kusalakina kunan saprah dan dirisan dulu tuh tetangga macan geus kabeli TV urang macan radio acan kedikerokan kusalakina jol besi mumun aya datang kaja si mumun nu cerewet teh ya. Oh teh saprah cenah urang keur mah penyakit jeung penyakit bae kamari tetangga kabeli TV aya geus kabeli mobil muntabir parasadaya. Malum kurang cairan ya muntabir mah dibawa ke rumah sakit di Opnam teh ya. Menang saminggu jol beta tangga tanu cerewet ya aya si mumun tadi berangkat. Ngebesuk menggunakan cager cenah teh cager nek balik ayeuna ge. Nungguan dokter aya urang heula nya keur mabalaksak keur magering teureun-eureun. Terus tetangga sabelah teh ya cenah teh saprah kunaon kamari kabeli mobil aya geus daftar haji modar eta kadenge kitu. Sirik pidik jail kaniaya kasasama. Betul apa betul? Itu bukan identitas umat Rasulullah. Anu nomor katilu terakhir ciri umat Rasulullah teh tarahum rukaan sujada jalma nusok daek ruku jeung nusok daek sujud para sadaya. Haktina jalma nu tukang salat subhanallah maulid tarima ganjaran maulid nabi na lamun teu salat. Betul. Rajaban pun moal ditarima pahalana lamun teu salat. Bakti kasalakina moal ditarima lamun teu salat. Sadaya aktivitas amal ibadah anu disanggakeun lamun teu salat mal waka ditarima pahalana. Betul. Nu mawi kabah ditu Allah ngandika dina Quran manusia anu teu salat mah teu dianggap manusia, Allah dianggap kebo. Allah ngandika dina Al-Qur'an walaqad darabna li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'am wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Walaqad darokna ay walaqad khalaqna demi Allah yakti kami anu maha agung dawuh Allah parantos ngadamel neraka jahanam. Allah nganggur nyiptakeun neraka jahanam bu henteu pasti aya nu ngeusina sakumaha Allah nyiptakeun surga. Saha anu ngeusi di neraka jahanam? Kasirom minal jinni wal insi lolobana ti kalangan jin jeung manusia. Jin, iblis, setan ka jahanam parigel tapi manusia ka jahanam teu parigel. Urang gunung kendang loba dina jahanam teu parigel. Tapi loba cek Allah naon teu boga hate? Dijawab qala lahum qulubul la yafqahuna biha, boga hate hanjakal hatena tilok daek dipake mikir. Jadi patani hate tilok daek dipake mikir. Eta galengan ku tetangga sabeula manghajo di gedean pangenahan urang leuleum mudar mandirna leuleum panganana. Anjakal ku tetangga sabelah dibeak disasar ngaletikan galenganana. Betul apa betul? Paneta teh gasap ngaranak boga batur kahaje jangan sajengkal jana sajengkal jajal pan galengan teh kana 10 meter na tari tambang ka ditu sajengkal kali 10 meter pe ku siap pelakan paredapuran jadi sekian nalika panen kebot menang digiling sekian liter bawa ke imah napahkeun ka anak pamajikan ulah nyalahkeun anak jeung pamajikan lamun ogah salat ogah ngaji ogah masantren salahkeun sia bongan sia geus ngadapekan anak tina barang-barang anu haram. Betul. Aya jalmana di dia aya hate tilok dek dipake mikir tuh para sadaya. Jadi pejabat hate tilok dek dipake mikir teka cara terhayangnya simkuring sok kadatangan sababaraha calon calon lurah calon segala-segala datang ke imah papan beda janji ngobrol-ngobrol janji bahasa doakeun cenah kiai lamun hasil kula ieu pasantren dibangun cek simkuring amin ieu masjid ke dibangun amin sadayana serba janji. Tapi ketika berhasil anu jadi DPR duduk di fraksi anu jadi DPR anu melalui fraksi anu para sadaya aya anu jadi lurah aya anu jadi bupati borora ahrek ngabangun jalan ngabangun masjid ngabangun pesantren papanggih jeung aing di tengah jalan mawa pentarisan mobilna
ngajak-ngajak acan ngelaksonan pun tidak para sadaya. Betul apa betul? Hate tilok dek dipakai mikir janji we tinggal janji para sadaya. Numawi lamun urang naliti pemimpin urang hayang adil sakuma adilna Sayyidina Umar sampaikan ka pupuk umur ila yaumil kiamah teu aya pemimpin anu adil para sadaya. Kumaha Sayyidina Umar? Bu, hiji waktu Sayyidina Umar keur tugas tengah penting lampu caang listrik mun ayeuna mah majeuna keur tugas jol beh aya babaturanana babaturan baheulana ruk salam assalamualaikum waalaikumsalam pintu dibuka babaturanana begitu calik ditanya ku Sayyidina Umar mang rek naon anjeun ka dieu lah biasa ngobrol naon cek Sayyidina Umar urusan rakyat atawa urusan pribadi cek si Amang urusan pribadi lah cenah Sayyidina Umar oh kitu mah mangga calik di dinya Sayyidina Umar nantung lampu listrik di Pareuman prek paeh poek buta wereng para sadaya. Si Amang bingung Sayyidina Umar kok urang rek ngobrol kalah lampu di paeh cek Sayyidina Umar mang ingetkeun ku sia ieu lampu caang ieu teh listrik menang meuli lain menang aing menang rakyat nu meulina duit rakyat nu nyaanganana duit rakyat lantaran aing tugas penting ieu nyieun kepentingan rakyat numawi lampu teh dinyalakeun poe karena ieu teh boga rakyat cek sia datang ka dieu kepentingan pribadi lain kepentingan rakyat karena itu mah boga rakyat urang geus ngobrol mah kepoekan bae subhan jajal pemimpin urang zaman ayeuna Bu para aparatur pemerintah dibere pentarisan aya anu motor teh tina NU nya kemudian aya oge anu mobil bae jeung sajabina silahkan pakai mobil dinas demi kepentingan masyarakat dan umat emang itu hak tetapi awas ketika di luar tugas masyarakat tahun baruan mingguan lain kepentingan rakyat tapi kepentingan pribadi mobil pentarisan anak jeung pamajikan kabeh dibawa derberek tahun baruan di luar tugas masyarakat jalma nu model kitu rampok ngerana para sadaya betul apa betul sampai kapoe kiamat moal aya seperti pemimpin adil sakumaha Sayyidina Umar hadirin sadaya urang dinya loba jasa dina jahanam nam teu boga mata dijawab Allah walahum a'yunun la yubsiruna biha boga mata hanjakal mata na telok dek pake ningali kana jalan ka sayang doang mata urang ya mata urang mah ibu ulah kadang teh penting ngaji ti beurang ge ti beurang ayeuna geus sakedeung deui jam 11 laju bae pan urang mengesarkan kebal mata ngaji mata ngaleutikan sumut ngagede ah muai bae malolor teh tuh 2000 ri bapak-bapak datang pang tampilna lantaran lapar di subuh saya sapiring beak ku sorangan didorong ku cai maklum pan beuteung seueuh melaju bae pan lagedai banyaran dina tihang pasar mulai kiai ngaji mulai molor teureun-eureun segur bae cakakak batur seuli ilu hujal be hudang ilu seuri padahal yang serikeun ngaji yang serikeun saya tak datang pang tampilna barang dahar pang beukina molor pang heulana bari jeung tutup tuur deui samping ka luhur lol be lanjut kontol ngolol tuh di saung pasar betul beda mata urang mah diajak ngajina tapi jajal para sadajak maksiat matakeun jam 3 penting nonton Piala Dunia sampai subuh daya ngantuk nah betul apa betul molor model gitu tak molor sia mah boga loba jasa dina jahanam nam teu boga ceuli walahum adanul layasmauna biha boga ceuli hanjakal ceulina teu dipake ngadengi kana jalan ka saya diajak ngaji ogah diajak berjamaah komo diajak maulidan ogah rajaban jeung sajabina ogah jadi hirup peuting di masyarakat cek Allah ulaika kal an'am jalma nu model kitu percis darajatna doang kebo para ibu sadaya simpeuing rek nanya ka dulur sadaya Bu di urang aya kebo aya eta kebo sok barang dahar sok sok barang leueut sok nalika salat duhur sok salat kebo salatnya kebo dahar urang barang tuang kebo nginum urang barang leueut ngeun hanjakal kebo teu salat duhur urang ge teu salat RT kapake ku masyarakat nah hanjakal RT na teu salat duhur RT na ge doang yo singaran kebo
lurahna rajin ka masyarakat bahkan kapake ku masyarakat tapi lurahna teu salat subuh lurahna ge doa awas lurah deulekeun tah ngaranan kebo ka lurah ulah dibere raskin jelema kitu teh ulah kanan ngaranan kebo kudu ngaranan kebo kitu dibere raskin urang di lurahna ayo jalma nu telok daek salat mah eta darajatna ceuk agama doang ke salaki urang teu salat urang pamajikanana salat berarti urang teh dilakian ku salaki tukang salat hanjakal ibu-ibuna telok naik salat pamajikan urang berarti salakina ngalakian aya jelema di dieu aya oh eta anak kebo jol-jol deui nya doang kebo ceuk agama kal an'am percis doang kebo balhum atol bahkan lebih jahat daripada kebo baik kebo malah mengaranjak ke kebon batur dangder nu diala paling ge pucukna jeung daunna tapi jajal boga kebona pucukna jeung sel sambel batangna jeung dipelak di sawah culak cileuk bekurak kudu jeung beutina radut jeung beutina menang sakanderon dibawa ka imah betul lebih jahat manusia daripada kebo hadirin di urang ieu di aya kebo sok beukeun kana aspal aya teh aya juga sok ada haran koral gitu kebon aya tapi jajal geura para-para pemerintah ibu dibere koral dibere aspal kita disebarkan ke jalan koral eueuh aspal eueuh beak kabeh di dahar ku ke ulah molotot ka kula teh kebon tadi molotot kebon untung Allah nganika di ujung ayat ulaika humul ghafilun oh ceuk Allah eta mah keur poho ieu cenah ja munasabah teu salat keur poho munasabah teu ngaji keur poho munasabah sok ngadahar duit rakyat karena keur poho aya jalma keur poho mah kudu dielingan minangka teh perayaan Maulid Nabi perayaan intina supaya urang ulah poho amin mudah-mudahan di perayaan Maulid Nabi tiasa urang nyaring kembali amin telok salat geura salat anu teu nyaah ka rakyat geura nyaah ka rakyat anu teu bakti ka salaki geura nurut ka salaki amin anu teu nyaah ka pamajikan geura nyaahan pamajikan amin ya robbal itulah hikmah daripada perayaan Maulid Nabi sasieun sabeujeurun mudah-mudahan aya manfaatna khususna ka musim kuring umumna kang urang sadaya amin ya robbal sakitu para sadaya patali pada dohor sim kuring bade acara kirang langkungna nyuhun punten walaupun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.